pertandingan tinju. Tinju oi, rame oi. Amerika melawan Indonesia. Sakali tengel, sakali treng. Anjing teh, wasit teh goblok. Aing berat sabeulah. Cek aing sakali tengel, sakali treng. Treng, oi treng. Aing geus bobok bulur heula ditengkeun. Anjing teh. Oh, sia jeung ai. Aduh. Lecik euy, aing karek sakali neungeul jadi trenggeun. Ronde ke-1. Mangga keur ieu ku Neng Wian SMKI Bandung. Luarna baheula saja menjeung beudi lesung dutarita ayeuna mah mobil butut teh jarang nampangan ge di kota geus dilarang dutut mobil mogok di jalan tadi burah lah oi buruan lapan dina tinju asli mah pertandingan tinju ronde kedua lima kali karek neng goblok teh cek aing sakali teungeul sakali neng nya aing kaing mah sakali teungeul sakali neng aduh goblok teh berat sabeulah wasit teh. Lanjut larang dilarang neng euy neng euy anjing aing repuh euy sakali neng teh sakali tengah teh sakali neng. Ronde kedua. Mana nyeri teuing. Nyeri hate ditampilarkeun. Hanta beunang ku disabaran. Aduh ieu negatif teuing.
mandit isuk puru nyumbe subuh. Mata tunduh muka kentulak, bati cerik serik sorangan. Aduh iya negat teh teh nyeri nyeri. Wah benang diubaran kacen tutumpuran paeh gete penasaran. Mampuang orang ini mampuang orang can batian. Pek abdi serahkan talak tilu sekalian. Antek itu diurus heula jang tenang. Budi numan heula. Banyu di banyu. Kada di minuman heula teh jang. Diurus heula. Awewe gelis. Aduh ngena e kok awewe gelis mah. Aduh, topat aing meneh kira teh diurus. Nampi ka Nyai. Aduh, anjing teh euy aing mah sial bae ieu teh. Batur pengurusan nu geulis aing nu goreng. Sok ah, siap. Ronde ke-18. Suaturan sejai ha. A licik lah yo siap. Kurang pas misalnya ni deh kabel. Ada yang waspada permenatnya ada. Kebongohan.
kacarios. Angkot buta sadayana pada bubar kataura. Kalayan dipainan ku Astra Jiga dawala naragareng. Namun tuna lampah na eta saprapta nepun. Raden Dipati Arjuna sareng Kombayana. Semar, uya kaget ya kami datang mar. Uluh, bawa deraja. Ah, bisa jadi ya ayam manuk jantung ke dia. Ulah kaget kang kakang Semar ya kaulah bakal nepangan saya. Amui. Mangga lingih-lingih menang. Kukur sadala melung sairang tina samoja muji suku kayaku pangeran masih yang aja Kamalinaang laku sang make aturan sagala rejeng anggeran warga seni padalangan gaduh paracin jeng atikan budaya ciri na bangsa kedengar ujung kamu sangat senilai na kaulinan komponnya lumayan tayangan kesaluyuan malah jadi kesenangan. Tontonan jadi tuntunan nuntun jalan kasayaan sangka nami kawargayaan ala ruyu sauyunan nyadiri masih ngecari ngaci mangaka eli berang peti gade kacong conalatei selira kedah dialaping mangga orang asa sarangan majeng kenamang seni kagungan seni sunada tuturunan Sunda sa wewata apa kanu Jawa sakti balang sukatei dalamun panggi tiba talap pegat duriangat suka di beli kupet jang-jang tedaik monok nalangsa milu midang dam
medalat kon medalat kon pawayang medalat kon pawayang dipiri di pasiat di kawihan ngalambangkan padedi anu bager ngalambangkan persatuan di pirik ngago kamalana ngalambangkan persatuan perlambang atawi seni no pribadi atawi seni no pribadi wayang te gambaran bangsa apa hajat no hirup di yang widi para wargi pinisepuh sadaya hatur punten etang-etang reus ka pangersa kidalang anu nuju hanca garapan tetanapi nuju pedar padalangan atuh sumangga luyu sareng aya pamundut lagu ih urang selingheula etang-etang reusna ka kidalang nohonan pamundut lagu nu dongkapna ti pangersa Bos Dedi. Oke lagu ieu saurang dikintunkeun ka para tamu undangan oke bapa-bapa nu sami rawuh para panonton. Wilujeng ngadangukeun lagu nu kapundut kumantenna dina lagu Bangbung Hideung. Sarengsena Bangbung Hideung pamundut lagu anu kadua. Dongkapna ti pangersa Bapa Kades tatana ti Bapa Kuwuci Tundun. Oke lagu ieu dikintunkeun ka Saibul Hajat. Wilujeng ngadangukeun mantana mundut lagu dina lagu Titip Salam dina Wanda Klasik. Semangga para wargi sadaya langkung tipayun dina lagu Bangbung Hideung nohonan pamundut lagu ti Bos Dedi. Haturan wilujeng ngadangukeun. Jarang
bos dedi, bos dedi. Aturan bos jadi pengersa aturan lah. Salira anu kadua titip salam aya keneh paku nu kitu.
Ala hujan. Hati mereka
ibu hajat daya bager ngalangkan jalan sorangan monte mulang ngerakkan kadengen jatan baga sakali dei ibu hajat dei anu bager anu sayang duh panutan sing emot kadiri abdi duci uncunan buah hati kepirare siangi manawi kanggo pahajat tak cangkulang pahajat sora pahajat macam deh salam puri rek palaka Maria gagalah Semar Semar ya gagalar Semar kucing kenapa kuning ala papa kuning ala Semar gegelar Semar kunjung bapak kuning alam Semar kunjung miraga sumakba Semar sajat ini ngerasa sajat ini ngerasa rasa kaget ini raingkan aningali nemu prapta awan rengkil jadi Semar kuda pawarna ngaraoskeun kaget anu daya papadana kasumpingan Raden Dipati Arjuna sareng Resi Kumbayana kalayak daya ibarat angalna merujuk dan merarapan ngajantan kena bingung anu daya papadana Semarang kuda pawarna gitu kayanana aduh ayana amuin gaparan juragan disip abdi sembahan disip abdi-abdi sadaya wilujang esyumping kalayan ayah pikir saya naon tamsa dipun ajeng-ajeng kalayan ngarasken kaget anu daya papadana gamparan disip abdi kerasa sumping rumpahan kasaubut tutun kayaan gitu tara-tara susina temen lah pikarunya
maaf pengabati muda terima dening tangan loro kiwa tangan cang-cang kuling hati laras nu dia abisun yang akan semua pengabatos tekapi udah mau kulan tiabdi bintari mas rajinga dawala su ti abdi hareng yang akan semua pakai kok. Siapa mangroe di mana mata hari? Agus di sepuh nun. Ang ditarik mas mar cager si lain. Panges tak nun? Di audition Astra Jinga. Kajuragan sepuhnya ke semua pengabat tos nun. Ang ditarik mas cepot. Cager si lain. Di bar abdi kulan dawala ti abdi hareng kulan ulah kaget kan kaulah datang ka dia tu merujuk tanpa lapan daya ibertianal na daya lian kaulah daya kepentingan aluh di penting anu perlu di tepikan kadri anjin tur dikanyahukan kudri anjin laras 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 nu lajung geus ngadenge beja ieun anjeun aya na nagara anu dijajah tur aya hiji kerajaan di nagara Kacinan nyaeta nu ngaku jagat netra laras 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 nun tayeut hiji raja anu kalintang gagah sakti mantraguna punjulinga papa pinuh ku ilmu penemu jampe ku pamakin ilmu katimulan kagagahan kasaktian lan kemantra gunaan laras laras pikir nyalamet ke nagara jing bangsa apih kis jari jajahan anak iwalati amarta anu can bisa dijajah jing nagara dua rawat anu can bisa dijajah ku si jagat netra tak kaulah teh nganyaukin kasalira yen kaulah teh asup ngagurung jadi siswa nanya terjagat netra uluh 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 saya nun saya salira nungtut ilmu panemu jampe pamake ngudag ajian jaya kawijayaan pikeun nanjerkeun nagara sangkan aya dina kakiatan ieu nagara kapinu gawe lajeng tapi syaratna berat kan dupi syaratna nyata syaratna teh kudu nyumbangkeun atawa pinyetorakeun bangke manusia dipaehan dicacak jadi opat dibungkus ku poe helaran kakarek disangakin kak nu jadi guru nyata Prabu Jagat Netra kakarek kaula sah jadi murid tak itu semar datang ka dieu eta ngabewarakeun eta laras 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 dupi syarat anu utamana teh eta kudu nyacak jelema dibagi opat sedangkan jalma eta teh anu katlintang beurat sabab anu pangkolot aya di alam dunya ka uluh bawa deuleuja lamun bisa masuluran mah kitu pa anu sakira kolot kira-kira anu kurang kapake kitu teh eta kedah kunaon sih syarat nanti syarat sahan kena dianggo syarat nanti hari ini kudu pake syarat anu utama teh lintang ti anjeun pribadi kan uluh uluh aduh ayah anaknya amuin silahkan keringan anu pake hari waktu tidak etik gini kejadian kabuktian lega
mangga. Aisyah kinten-kinten nyawanya si Mami bikin jadi ganti nak. Asal manfaat atar pibar guna kangen negara yang bangsa nyawanya si Mami pada itu makan mangga tapi nyon ke negara ayah dina kawaluyaan, ayah dina kasalamatan tur, ayah dina katentreman. Yang kangen itu daripada hirup bawah manfaat nama mendingan paes sugana tuh mantep menang ganjaran masuk ke surga mangga nu aya hujan pak eukeun bae danu kagunganna darajang hujana halodona angina seuneuna anjeunna nu kagungan urang mah urang nyangakeun we kumaman paniatan jeung pamaksadan tong jeung ucapna utakna ati manusia Allah paratos uningakeun. Urang tampi ku kasadaran, ku kasadrahan margi teu daya nu kalangkungan ilmu Allah sang Rasulna. Kumaha kira-kira nakah rido upami ku kaula rek dipake tumal pikeun syarat ngelmu. Kulan syarat ngelmu. Maka no. Ngan kinten-kinten nah. Ya teh parantos di pikiran kusalira di bulak bali. Margi pasalia jeng katantosan ngudang ilmu kasalametan berjeng nyilakakin batur. Berjeng tetuah tedosa. Nah teh emut salira diasuh di lembut diongklet-ongklet di zaman bolon digaganong di zaman bolen diongklet-ongklet di zaman kuda apaksa kak kaulah tenyah ke negara jeng bangsa ngorbankan hiji jalema tapi nyalamatkan ribuan atapi ratusan umat. Oh gitu. Kumaha mar rido mar maneh? Dialan nyawa. Ih. Aing geus kudu jeung pastina mah mangga teh teuing. Degenep teu malek megcang bulan tanggal 14 jalan gede Sasapuan. Asal aya manfaatna we kanggo salira mangga. Rido mangga. Upami teh sausul mah abdi we kulan. Teu tega abdi ningali bapa di paehan hareupeun abdi. Abdi we gentosna pun bapa. Ulah jagulah. Sawios abdi wae agan mangga gantosna pun bapa abdi wae paehan. Abdi wae agan paehan tong bapa abdi teu tega moal bisa sare. Beurang petina ningali bapa di paehan hareupeun abdi. Mundur. Aing teu butuh ku sia tapi butuh ku bapa sia si Semar Badranaya. Abdi wae abdi agan paehan. Abdi agan paehan mangga abdi rindo. Abdi agan paehan ulah ja ulah. Ulah. Anggur menta tulung ka tu Ka'bah padalang kasepuhan padahal aya sepuh ja. So, kalinya geura munajat silain menta bantuan menta tulung ka ditu. Abdi agan munus lain jalurna lain bagianana cawios abdi rido agan ulah lain
Ulah cepot mah emang udah mau diterima, aja dipakai cuma itu lagi mau ditampi. Sawab hirup mah emang pinuh ku dosa, lo mau pendosaan. Ulah jangan ke emang pada cu. Mangga nun, ay sakin ten salira. Paratos bulet mah, patek kadar. Wayah naga, mohon mangga. Tega ni, apa? Tega apa? Kucing, ya kucing. Di pentak hari doan, wayah dager ngambilan negara jeng bangsa. Sun mangga. Papat kejam pepai. Mangga teh teinun jisim abdi ridho lillahi ta'ala tegenek cemalek. Aih kedah nawa waktu nanti si maulih kedah maut mangga. Namung lura semar kuda pawarna sanes manusia samanen. Barat paratos diungkulan ia ku keris barli pateni. Namung ayah cahaya bodas kaluar tina salirakna. Ngantun kan kurungan itu kesimpulan kurungna sarang kuringna tiasa pisah aslina Semarang kuda pawana parantos kaluar anu sajatina namung ieu mah mung kantun cangkang nahungkul paningali Arjuna maya teh asli Semar kuda pawana. Sao kalinya wayah nak takak Semar modar ayo bawa kalau orang cacak leuweung saya hilang rupa senyata, hilang rupa senyata, senyata ingat orang yang jadi nak, itu Asep ngelepereng koneng kia Astra jika putra kalami api aduh a Asep kawas kawas kuring bahara kerengoranya kia pisan itu ngelepereng koneng aduh kaya satria gagah Astra jika di sudut iya desa cing awas bukakan paninggal batin anjir. Dupi ini kaulah
anu sajatina bapa maneh. Sajatina bapa maneh kumaha ye teh? Apa teh bapa teh dipaehan? Nya eta mah cangkangna kesingna. Tah ieu anu sajatina. Nah, ieu semaraya samarihiji ye teh. Urang mudeg nyuk sruk pasundan 45 pancer. Tah ieu pancer. Anu matak manusia teh lain hiji. Sing nyaho kana asal usulna manusia tadi dia man aropa nafsahu pakon aropa robahu. Sing sajalma nyaho ka dirina bakal nyaho ka Gustina, sanggeus nyaho ka Gustina bakal masa bodoh hirupna. Lain bodoh teu bisa maca jeung nulis tapi bodoh teu umaing teu makut teu adigung teu ujug riajeung takabur. Dep-dep hanap asal. Waduh. Nyahona diri teh lain anu ieu, ieu mah pilih luar, ieu mah kasingna hukul bungkusna. Tapi geram pangikeun jeung nafsu. Man aropa naf jeung nafna. Sama manusia dilapis ku lapisan opat. Manusia nu ngajalankeun ajaran perilmuan kudu nyaho ti ayeuna antal maota qoblal mautu maot sawe maot maot di sajero hirup ti ayeuna geus ngayakeun perjalanan manusia keur ngolah ruh menuju Allah nyumponan dalil innalillahi wa inna ilaihi rajiun sing bisa balik ka tempat asal eta iraha ayeuna sapa belamu urang teu nyaho nyukruk jalan ti ayeuna moal nyaho ka tempat asal muasal. Asal asal mah tetep mecek dalil ma innalillahi asal ti Allah balik ti ka Allah. Daya asal ti nu balik ti Allah. Katangtuan manusia asal ti Allah balik ti ka Allah teh dina patina mah poekeun sabab teu ngarasakeun diturunkeun ku Gusti Allah ka alam dunya. Tapi pakai proses. Urang asal ti inung. Inung asal ti nini. Nini asal ti uyut. Uyut asal ti bau. Bau asal ti janggawareng. Janggawareng asal ti kakait siwur, undeg-undeg. Kakait siwur. Arituna asal ti ibu Hawa. Numutkeun Quran jeung hadis ibu Hawa asal tina tulang rusukna kang jeung Nabi Adam alaihi salam. Kanjeng Nabi Adam alaihissalam asal tina opat acining aci bumi cai angin jeung seuneung. Terus rupi aci bumi cai angin jeung seuneung asal ti mana? Asal ti Nur Muhammad. Ti Nurullah. Nur Muhammad asal ti Nurullah. Nur nama suci. Rupi Nurullah asal ti Johar awal. Sasemek Johar awal kadituna buntu sabab nemutkeun Quran jeung hadis Johar awal teh bibitna 7 lapis langit 7 lapis bumi rawuh heusina kabeh. Ta manusa asal ti Allah teh kudu baik dikadinya ka Allah. Naon hartina Johar naon hartina awal. Kudu nanyakeun ka Mang Imong, Imong euy, Imong euy. Dieur. Bener, bener. Woi. Bagi-bagi. Leres, Pak. Gening jarang dibuka, Pak, diumum. Lain ilmu umum, ya, Pak, ilmu khusus. Ilmu khusus. Nu gak buka ilmu, ya, ilmu murah, apa ilmu mahal? Ilmu mahal. Ilmu mahal, sabab jarang dibuka kenana, jarang menerang kenana, jarang mencerah kenana. Yo. Ya tenang sahati Johar awal nyata cahaya anu daya gulung nak cahaya anu daya rupa nak can padang gulung nak dateng sifat nama suci kakarinya jeneng asma Allah. Oh didinya ya cahaya berem lapan alif cahaya koneng lapan nak lam awal cahaya bodas lapan lam akhir cahaya deng lapan
Hei, Johar awal lapan natasin ngawujuri jantan Allah. Asmana datlesha kami selih syai'un. Laras, Pak. Dimana aja tepi kadinya, tepung kadinya. Dohir di alam dunia, batin bisa di alam lahut. Sama manusia ngeliwatan opat alam. Alam mulki, alam malakut, alam jabarut, alam lahut. Mual tamat eh ngawayang tesek jam 1. Leres Pak duwi kadinya nuhun Pak. Ta cek ahli padikiran sebutna dat laisa kami slihi syai'. Janten urang teh asal ti dinya, innalillahi teh asal ti Allah bari ka Allah teh nya ti dinya. Asal tinya kudu balik di kali nyata. Ayeuna kieu ya kajadian kadin alam dunya anu keur goncang sabab bitu geus dikanyahokeun anu jadi bibit buitna. Enong lurusuhna. Urang tewah jeung. Dupi ieu saha bapak? Kaula ngaran kaula sang yang Dewa Nur Sahya. Oh iyo, Mang Cahya teh. Karek panggih ari euy. Urang nyatakeun papat lima pancer urang udag papat tong teh papat opat tong wadah tah dina wadah urang taya opat lain di kolot mah aya we nya eta basa-basa mutiara deuleuk. Urang nyatakeun ku kaula dina waktu ayeuna supaya manusia nyaho anu sabenerna papat lima pancer nya. Ulangan ukur beja hungkul tapi manusia kudu nyaho ti ayeuna kudu bisa tepung jeung deurina bisa ngobrol paduduaan hukumna elmu paduduaan bisa ngomong sorangan cek batur cek pribadi paduduaan leres leres pindah ka dieu papat lima pancer senyum euy. Aya nganyatakeun bapa ilmu bapa mah kudu leketek heula kaluar oeng-oenganna. Aya teu dikaleketek heula bapa moal kaluar deui anu penting-pentingna. Ke tunggu sakeudeung. Urang nyatakeun, urang buktikeun anu dicaritakeun ku kolot-kolot baheula teh. Lajeng Dewa Nur Sahya ngagupai sadrek anu opat anu asal tina cai bumi angin seuneu ngawujudkeun satria anu opat nyaeta nangtukeun papat lima pancer dulur kaula baraya kaula coba menta datang anu opat. Datangnya ringkong kodohan mirah pagulingan merana datang nirah yang pangkonan dinirah yang kang samia jajar dinirah pinara dinirah pinar penawa nera ningali kaget nera ningali ningali ingkang papat lima pancer papat lima pancer
datang niraingkang pangkon nanti niraingkang samya jajar pinara ngawujud opat rupa satria bodas kuning abang ir asal bumi cai angin seno asal tinur Muhammad kitu kasimpulanna uluh hebat aduh udubillah sarahadi syukur bang jago bayangan mangga nyangakeun sadaya-daya kaula saluyu sareng sakmenika hoyong kusalira nang tuget di manusia aya dat sifat asma jeung afal dat wujudna sifat rupana afal pagaweanna tah kaula teh bari nyuhunkeun padamelan naon nu kedah didamelan ku kaula oh leres salira teh nur banyu saluyu jeung pakaian kaula serba bodas nur banyu oi aduh kaula nur geni saluyu jeung rupa kaula beureum asal tina seuneu kaula nur bayu abdi nur pae oh yang kebagian aja cina nur kalau luar nur lain nanti abdi nurus tunjung aing nasep meyakin gantungan Nurdin aing naonu kedah dilaksanakeun margi dat sifat asma sareng apal ya teh paratos aya kantun apalna naon nu kareh pidamel ku kaula kaula nampi tugas oke okay. Urang bereskeun kajadian-kajadian di alam dunya ane mulkeun karesahan anu ngabelokeun tina ajaran-ajaran atawa pinyesatkeun pikeun ngalinglungkeun pagawean jurik anu nyeureuweuri setan minah mirupa kelong newo-newo aya teh pagawean si jagat netra ngan kieu wayahna tugas anjeun warah si Arjuna oh kitu tapi kada lain dendam tapi pikeun ngawarah Ki Arjuna ngelingan sangkan hirupna ulah kalalajoan inget kana purwa daksina purwawitan daksina wekasan kudu inget kitu ka Semar teh penyakeun anu ngasuh ti bubuk ti lalembut leres dupi kaula nur geni wayahna geura datangan Kresna bejakeun Kresna naon gawe na kitu naon hartina Kresna Kresna teh nyaeta hiji Wisnu pinter pengaman dunya pikeun nyapukeun kajadian-kajadian alam kariuhan kariputan wayahna Kresna bagianna datangan poin Kresna tegor oh mangga mah dupi kaula langsung kasih jagat netra sabab aya dua patih anu bakal nyulik ieu raja tur sadaya senjata-senjata pusaka-pusaka nagara Marta geus dirawatan ku si jagat netra jamu selayang kali musada kembang cangkok ku Jayakusuma kembang cangkok ku Jayamawar gambar lopian sakraudaksana sadayana paratos aya dina ceklan si jagat netra rebut kuanjeun oh mangga mah bereskeun kabeh dupi abi tugasna wayahna milu jeung jeung kaula pikeun ngadatangan si jagat netra urang bereskeun ieu perjalanan mangga pada iraha ayeuna jung lumaku bral lumah pak